Tah euy si geus saprak. Naon anu kakituan teh? Base jam naon? Base jam. Naon base jam naon? Ngejim. Heeh, ngejim awakna aja alus kieu semok anjing asli. Semok. Semok anjing. FYP. Semok. FYP gitu. Lamun cek si ken mah Facebook teh naon kamari teh? PB. PB anjing. Leuheung ieu PB, ieu FYP, PYP. PYP anjing. Edan. Edan ya. Alus ke awak mana asina? Heeh, tinggal. Geus ke aing ngabejan eta tato ulah ditambahan ya. Mau apa? Amun mana ditambahan deui geus, geusan ngonten nya aing anjing. Heeh, Pak moal. Aing mah teu resep awe nu make tato teh. Heeh, Pak. Lamun saeutik, lamun loba mah teu nanaon goblok. Da ieu mah cok di ditu, cok di dieu sia teh atuh kebon lain. Kayak jadi gambar momok terus jadi gambar mamas di situ biar ada pertemuan pergesekan dan di situ terjadilah pepucatan. Jadi eta teh pergesekan molekul-molekul heeh. Heeh, melatih otot momok dan mah. Mamas ta eta bener anjing si ke. Halo? Di mana teh? Oh, di mana, daerah mana mana? Oh, gambar ada ini bentar ya. Edan. Kumaha mencetna jadian deui? Endorse euy. Sia ngomong jeung saha? Enak kakak di pareuman HP na si anjing. Eh, sia ngomong jeung saha tah? Eta ngomong jeung saha anjing ya HP lagi pareum. Eh, beak batu meureun maneh tah. Teu beak. Naon? Ku itu di pareuman meureun. Teu ke HP kegeuna pareum tuh. Ku Oh, ge di beak pareuman. batu bagong sia teh geus tah. Besok Sini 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 deket sini. Besok info malam Jumaah geus atel momok aing. Anjing, gaskeun nang gadun ku aing. Heeh, tapi engke nu di engke mun geus panggih nama lain gere momok, gere liang tai. Eh, siap ah ke masih lain. Atau gere liang irung. Liang cili juga enak anjing, kan ada conginya. Naik ke enak, apalagi naik anjing juga enak. Anjing, betul. Aing geus bosen lah ditumbakan we tuh. Heeh nya. Geus capek ah. Geus ah geus nyaho bentukna, geus nyaho karasana mah geus nya ke. Geus nya, geus lah. Geus. Tinggalkeun we. Masih ada janda di yang lain. Anjing goblok.